Ieu teh namina teh bumi alitnya. Bumi alit, Nah, sakumaha uninga bumi alit mah sanes pamakoman, sanes pakuburan. mohon. Tapi bumi alit mah tempat panyimpenan benda-benda pusaka, peninggalan karuhun Panjalu, Eyang Boroswara atau Eyang Syekh Abdul Iman. Eyang Cakradewa marentahkeun ka putra anu kadua nyata ka Eyang Boroswara. Piwarang milari ilmu anu sajati. Ku Eyang Cakradewa Eyang Boroswara dipasihan Gayung Bolong. Engke di mana mulih ka Panjalu kedah nyanak cai dina Gayung Bolong tapi teu bocor. Eyang Boroswara diislamkeun ku Eyang Sena Ali dina taun 650 Masehi. Tati acan mulih ka Panjalu Eyang Boroswara dipasihan Cendramata ku Eyang Sena Ali. Pedang, cis sareng seperangkat alat kahajian kain ihram. Bari dipasihan Tabihanami nyata Eyang Syekh Abdul Iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan kali ini kita akan menyambangi situs sejarah Pak Ustadz ya, atau apa. Kali ini kita ditemani sama Pak Ustadz Iik untuk mengorek lebih dalam tentang sejarah apa ini Pak? Patilasan dari peninggalan dari Boroswara. Eyang Boroswara. Patilasan dari Eyang Boroswara yang ada di Panjalu. Untuk lebih lanjut mungkin kita ngobrol lagi di dalam ya Pak Ustadz ya, dengan Pak Haji ada di Bapak Kuncen yang ada di dalam, seperti apa kisahnya atau seperti apa sejarahnya dari Eyang Boroswara yang mungkin tidak banyak orang tahu juga gitu. Nanti kita lanjut ngobrol dengan Pak Ustadz ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rombongan ieu ti Bantar Ujeg Majalengka lebetna. Barantos tiasa sumping ke tempat niatna sae. Niat jarah tapi hoyong terang sejarah singkatna we. Biasa pribados upami anu nembean mah ku pribados sok diuningakeun heula sejarah singkat. Ieu teh namina teh bumi alitnya. Bumi alit. Nah, sakumaha uninga bumi alit mah sanes pamakoman, sanes pakuburan. Tapi bumi alit mah tempat panyimpenan benda-benda pusaka, peninggalan karuhun Panjalu, Eyang Boroswara atau Eyang Syekh Abdul Iman. Anu mantena diislamkeun oleh Eyang Sena Ali di Mekah dina taun 650 Masehi. Jadi anjeunna angkat ka Mekah di piwarang kuramana nyaeta ku Eyang Cakradewa kanggo milari ilmu anu sajati. Pamendakramana ilmu anu sajati teh nyata ilmu anu bisa salameteun kahirupan urang di dunya sareng di akhirat. Teu acan aya Islam tapi Eyang Cakradewa parantos uninga pikapayunan. Nu mawi Eyang Cakradewa parantos sepuh baheula Panjalu teh kerajaan nuju di Karangluhur 7 kilo ti dieu ka palih kidul ka palih kaler. Eyang Cakradewa marentahkeun ka putra anu kadua nyata ka Eyang Boroswara. Piwarang milari ilmu anu sajati. Alhamdulillah Eyang Boroswara di piwarang milari ilmu sajati nyata piwarang milari ilmu sajati anu pislameteun kahirupan urang di dunya sana. Sate acan angkat Eyang Boroswara milari ilmu sajati ku Eyang Cakradewa Eyang Boroswara dipasihan Gayung Bolong. Gayung siwur. Siwur. Nah, engke di mana mulih ka Panjalu kedah nyanak cai dina Gayung Bolong tapi teu bocor. Kumargi Eyang Boroswara wawasanana tos luas nya. Teu aya parentah ramana anu ditolak. Alhamdulillah sate acan angkat Eyang Boroswara mohon doa restu ti ibu sareng ti rama. Angkat ngilari ilmu anu sajati. Di Papai di Pulau Jawa pikeun ka Nusantara ilmu anu sajati teh teu kapendak teu sesuai sareng parentah ramana nyaeta anu pisalameteun kahirupan urang di dunya sareng di akhirat. Kumargi parantos lelah anjeunna mujasmedi. Mujasmedi mun ayeuna mah tapakur nya. Saparantos tapakur mujasmedi anjeunna aya petunjuk kedah angkat ka Mekah. Alhamdulillah anjeunna angkat ka Mekah di Mekah tepang sareng hiji sepuh. Ternyata eta sepuh teh Eyang Sena Ali.
dina tahun 650 Masehi. Jadi masih aya keneh sahabat anu kaopatnya. Kangjeng Nabi pupus tahun 632. Nah, salajengna eyang borosora nyakatan ka eyang Sena Ali. Teras unjukan anjeunna ka eyang Sena Ali bahwa anjeunna nuju milari ilmu anu sajati. Ya sejarah singkat beja. Saparantos anjeunna unjukan milari ilmu anu sajati, eyang borosora dicandak ka tempat eyang Sena Ali. Nah, di dinya eyang borosora diislamkeun ku eyang Sena Ali dina tahun 650 Masehi. Saparantos diislamkeun eyang borosora belajar agama Islam. Langsung guruna ti eyang Sena Ali. Mang tahun-tahun di Mekah anjeunna belajar agama Islam sampai 1 tahun 2 tahun. Kami ya. Saparantos cekap anjeunna permios bade mulih ka Panjalu ka dieu. Margi di Panjalu diantos ku ramana kanggo ngegentos Raja Panjalu. Sateu acan mulih ka Panjalu eyang borosora dipasian cenderamata ku eyang Sena Ali. Naon cenderamata nyaeta pedang, cis sareng saperangkat alat kahajian kain ihram. Bari dipasian tabihanami nyaeta eyang Syekh Abdul Iman. Kumargi ti dieu anjeunna nyandak gayung bolong anu sauramana kedah nyandak cai dina gayung bolong tapi ulah bocor. Da ari di Pulau Jawa di Nusa eta teh gayung bolong disiukeun bocor. Anjeunna nuhunkeun petunjuk ti eyang Sena Ali kedah ti mana nyandak cai dina gayung bolong. Eyang Sena Ali ngunjukkeun siukeun di sumur Jangjam. Eyang borosora angkat ka sumur Jangjam, saparos angkat ka sumur Jangjam, gayung bolong disiukeun di sumur Jangjam. Ku kersaning Allah, ku kakawasan Allah, cai Jangjam dina gayung bolong teu bocor. Salajengna mah eyang borosora mulih ka Panjalu ka dieu. Nah, kerajaan masih di Karangluhur. Ramana ngantos masih aya keneh. Ngantos putra anu nuju milari ilmu anu sajati. Salajengna sumping ka Panjalu ka karajaan anjeunna nguningakeun bahwa anu parentahkeun ku ramana milari ilmu anu sajati teh ternyata ilmu agama Islam. Sareng anjeunna nguningakeun parantos Islam, cirina anjeunna parantos Islam dipasihan cenderamata ku eyang Sena Ali diuningakeun. Anu tadi teh panggilnya bah ihram kali teu. Nah, salajengna di dinya mah eyang borosora diisrenan janten Raja Panjalu. Ngagentos ramana datos sepuh yang cak made. Saparos isrenan janten Raja Panjalu eyang borosora ngalaksanakeun syariat agama Islam. Netepan anu 5 waktos. Baheula mah karajaan teh batu-batu bae karaton-karaton teh nya. Tah patilasan netepan anjeunna oge nyata batu panjang. Patilasan netepan anjeunna ngadoa anjeunna dina batu panjang. Ayeuna batu panjang aya di Bumi Alit di ditu. Di dieu. Eta parantos diuninga ku ahli sejarah mah dari patilasan. Salajengna mah eyang borosora diparentah deui ku ramana. Kedah ngaliskeun karajaan di Karangluhur ka Pasir Jambu. Pasir Jambu najadikeun karaton, legok jambuna kudu dibendung. Cai Jangjam anu ti Mekah campurkeun di legok jambu anu kae ngabendung. Nya anu ayeuna janten Situ Panjalu, Situ Lengkong. Nah, eta teh legok jambu tadina teh. Anu luasna ayeuna teh 70 hektar eta. Luas. Cai Jangjam dicampurkeun di legok jambu. Nah, kerajaan di tengah danau. Di Nusa nya. Eyang borosora teu lami janten Raja Panjalu. Naon margina misina hoyong nyebarkeun agama Islam. Siar agama. Nah, alhamdulillah kumargi eyang borosora kaluh putra katurunan. Ti eyang borosora nyata 2, nu kahiji eyang Haryang Kuning, anu kadua eyang Haryang Kancana. Eyang borosora sateu acan angkat nyebarkeun agama Islam. Kerajaan dipasihkeun ka putra anu kahiji. Nyata ka eyang Haryang Kuning. Eyang Haryang Kuning teu lami janten Raja Panjalu. Nya pupus dimakamkeun di Kapunduhan ti dieu sakilo ka palih kidul. Makomna eyang Haryang Kuning. Ti eyang Haryang Kuning dipasihkeun ka rayina eyang Haryang Kuning. Putra kadua ti eyang Haryang ti eyang borosora.
nyata ka eyang Haryang Kancana. Eyang Haryang Kancana paling lami janten Raja Panjalu. Dugikeun ka 100 tahun langkung jadi raja na wungkul. Nah, anjeunna pupus dimakamkan di tengah danau. Di Nusa Gede ditu. Jadi anu pendeman di tengah danau mah eta teh Eyang Haryang Kancana putra kadua ti Eyang Borosora. Oh, anu makom di tengah danau. teh. Eyang Borosora ka mana? Ti dieu angkat teh ka Sukabumi. Sukabumi. Di Jampang. Nah, anjeunna nyebarkeun agama Islam di Jampang, di Sukabumi. Di dinya Eyang Borosora namina Eyang Jampang Manggung. Patilasanana aya di Ciambar. Di dinya ngalih ka Jampang Tengah. Di Jampang Tengah namina Eyang Aulia Susuhunan. Di Jampang Tengah ngalih ka Banten. Di Banten namina Eyang Syekh Pamarayan. Di Banten ngalih ka Sumatera. Di Sumatera namina Eyang Prabu Ngulih. Di Sumatera ngalih ka Padang. Di Padang namina Syekh Alipin. Terus ngalih ka Kalimantan di Kutai Kartanegara. Anu ayeuna jadi IKN. Di dinya namina Eyang Cakraningrat. Eta Eyang Borosora kene. Jadi di setiap tahun tempat Eyang Borosora namina benten-benten. Di tempat nu dilinggihan teh benten-benten. Sareng seueur-seueur deui Eyang Borosora nyebarkeun agama Islam. Tah saterasna parantos sepuh Eyang Borosora mulih deui ka karajaan ka Panjalu ka dieu. Nah, sateu acan pupus anjeunna amanah. Amanahna kieu, sing saha isuk pageto anak incu kaula hayang jarah ka kaula teu perlu nean kuburan atanapi pamakoman kaula. Tapi cukup ku ningali benda-benda pusaka kakantunan anjeunna anu disimpen di Bumi Alit. Nah, Bumi Alit aya di mana? Aya di dieu tuh. Di Lebet di ditu. Eta panyimpenan benda-benda pusaka. Amanah Eyang Borosora kitu nya. Jadi sing saha isuk pageto anak incu kaula hayang jarah ka kaula teu perlu nean kuburan atanapi pamakoman kaula. Tapi cukup ku ningali benda-benda pusaka kakantunan anjeunna anu disimpen di Bumi Alit. Eyang Borosora di mana dimakamkeunana? Dirahasiakeun. Berarti pamakanan mah teu kedah kuningan. Teu kedah kuningan atas aya amanahnya eta teh. Nah, salajengna ieu benda pusaka sataun sakali sok dikumbah. Lain ayeuna wungkul tapi ti baheula ti anjeunna amanah terus didamelkeun Bumi Alit nya tempat panyimpenan benda. Tah. Nya ayeuna Bumi Alit benda pusaka teh nu disimpen di Bumi Alit dan aya di Lebet di dieu. Nah, ieu benda pusaka sataun sakali sok dikumbah disebut nyangku. Ai nyangku dilaksanakeunana setiap tahun dina sasih Rabiul Awal atanapi sasih Mulud. Mung tanggalna mah teu ditangtoskeun. Anu ditangtoskeun teh dintenna. Nyata seseueurna mah dinten Senen. Senen oge Senen akhir Rabiul Awal. Sepuh kapungkur parantos uning ya. Senen teh dilahirkeunana Kangjeng Nabi, wafatna Kangjeng Nabi eta sepuh baung. Ai nyangku, ai hartosnya nyangku teh ti saur ajengan mah eta teh bahasa Arab cenanya. Anu istilahna nyangku teh tina bahasa Yangko. Ai Yangko teh membersihkeun. Kumargi bahasa Sunda we jadi nyangku. Nah, dina waktos dinten Senen nyangku. Ti dieu teh dikaluarkeun dinten 6:30. Nah, enjing-enjing. Cenak diarah ka tengah danau ka ditu. Tengah danau dijarahkeun di dinya. Di tengah danau dicanak deui ka alun-alun. Nah, di alun-alun parantos aya tempat kanggo membersihkan benda-benda pusaka. Nah, di dinya pala uninga dohirna benda pusaka mah dina waktos nyangku. Ari ayeuna mah nu jarah mung tiasa noong we tilu bolong. Nu teu tiasa da terus dibuntelan sadayana nya. Nah, eta dina waktos nyangku mah insyaallah setiap tos buletanana dibukaan, setiap acan dikumbah diuningakeun heula ka masyarakat. Tah. Ai baheula nyangku, kahiji nyangku teh baheula mah membersihkan benda-benda pusaka ieu. Sapertos dikantunkeun Eyang
boros ngora. Mhm. Anu kadua penyebaran agama Islam nya margi Panjalu baheula mah teu acan sadaya Islam Mhm. nya. Anu katiluna silaturahim. Nah, urang Panjalu nu di mana wae sarumping dina waktos eta teh nya. Nuhun nuhun. Ari ayeuna mah penyebaran nyangku teh kahiji membersihkan benda pusaka ieu khususna mah nya. Anu kaduana mah silaturahim nya. Mhm. Anu katiluna dina nyangku ayeuna mah diisi ku kegiatan keagamaan nya. Tablik akbar nya, sholawatan, kesenian ala islami, marhabaan, sareng sagala rupinya. Anu katiluna silaturahim, anu kaopatna mah peningkatan ekonomi masyarakat ayeuna mah nya. Nuhun. Atuh salajengna mah anu terakhir ayeuna mah promosi pariwisata. Sebab di Panjalu aya situ Situ Panjalu, Panjalu. aya tempat jarah, itu promosi ayeuna mah teu tah. Nah ayeuna da kegiatan nyangku sebelum 2 sasih ka nyangku terus aya kegiatan nya di dieu bajar nya nu daragang nya dagang pecel, dagang sobi parayuk nya. Jadi sate acana Acan kegiatan nyangku. inti lah istilahna. Anu sate acan nyangku di dieu aya ayeuna mah naon teh mapag cai kahuripan. Sabab ngumbah benda pusaka ieu teh henteu sagana-gana peda di lengkong seueur cai nya ti lengkong we wungkul. Henteu nya. Nuhun. Tapi aya sateu can 2 sasih aya istilah mapag cai kahuripan. Eta mapag cai kahuripan teh nyanak cai di mata-mata air anu bersejarah. Nya. Da we. Insyaallah sabiasana mah saeutik-eutikna kana 40 mata air mah dicanakan. Dicampur terus didoaan setelah 40 hari baru di aya upacara penyerahan air kahuripan kanggo dinten Senen nya ngumbah ieu gitu. Jadi henteu padu cai wungkul ngumbah ieu teh gitu nya. Itu 40 mata air ya. Ya, sekurang-kurangnya. Malah seueur anu nyumbangkeun hoyong dianggo Eta nyangko eta. dina nyangku. Nyangko. Utamina mah anu jarah ka Wali Songo nyadak cai sok pasikeun ka dieu. Anu anyar-anyar ieu ti Mekah nya anu hoyong dianggo kitu tah cai jam-jam Jam-jam teh seueur kitu tah ayeuna. Jadi na teh eten masyarakat teh hoyong dianggo teh hoyong dianggo ngumbah ngumbah. cai. Nuhun. Tah kitulah sejarah singkat nama. Nuhun. Sabaraha minggu aya 4 mingguan. Ya, titik-titik anu bersejarah bae. Nuhun. Tina nu 40 Nuhun. saya nu dianggo panginten Dianggo nuhun. di sabaraha Tapi kabupaten. langkung ti sakitu nya margi seueur anu palai di ieu. Kadang-kadang ti Bogor ti Gunung Salak nya ngintunkeun ka dieu. Ti Mekah ngintunkeun ka dieu anu tos sejarahnya. Terus ti Wali Songo anu sejarah ngintun hoyong dianggo. Ngumbah ieu kitu tah. Jadi sanes titik 40 mata air wungkul di dieu tapi anu sanes oge hoyong ngiring. Gitu tah. Tapi kanggo punten Bah, kanggo 4 kan tadi minimal 40 lah panginten kita sabatanya. Eta di dieu sadaya tadi kan anu ti luar. Kami misalkan anu 40 titik eta dicandakan ku orang-orang di atau di kumaha gitu. Eta teh di dieu teh minggu ka-1 aya aturan kenging 8 mata air nya. Minggu ka-2 aya aturan 5 mata air. Ka anu tebih ge aya anu bersejarahnya. Sapertos ka Jawa Tengah, ka Jawa Tengah berarti ya dugi ke Jawa Majenang. Tengah. Majenang. Tah aya eta di dinya aya karuhun Panjalu. Nuhun. Terus ka Kuningan nya. Di Mandirancan. Eta di sana. Aya ke eta teh karuhun. Karuhun. Berarti aya petugas khusus anu nyadakan itu tanapi tidak Eta teh saleresna mah diumumkeun tapi seseueur nama hoyong nyariring. Jadi semangatna teh aturan sakali indi teh aya 250 urangna. Nu ka ditu nyanakan cai teh. Jadi sambil jarah sambil hoyong uninga gitu. Paling saeutik eta 250 mah sakalinya. Sabartun ngawitan dieu nya.
Mari Panjalu teh di kawitanna teh ku 2 tempat nyata ti Gunung Sawal sareng Gunung Bitun. Gunung anu pertama pisan mah nyanak cai teh minggu pertama nyata ti Gunung Sawal, karantenang. Terus mapai aya di dinya mata air canakan. Teu eta minggu pertama. Minggu kaduana ka Gunung Bitung, eta teh di Gunung Bitung geus seueur tempat-tempat. Sok kumaha kabujengna we nya. Nuhun. Itu jadi henteu satempat mata air henteu. Sabaraha tempatnya. Sababaraha tempat. Ngan anu jauh mah sapertos ka Kuningan eta mah satempat we. Di Mandirancan di Seda. Mohon Mandirancan. Eta teh ya keturunan Panjalu anu aya di Gitu. Eta nu ditu teh cucu atau cicit keturunan Pemakoman. Oh, Makoman. Nu di Mandirancan. Mohon. Pemakoman. Tapi aya nu teh air anu caketna kitu tah. Turunan ieu keneh nya pangitnya baca. Tak itulah sejarah singkat nama. Alhamdulillah. Nanti seueur anu ka dieu tapi ari nambean aku pribadi sok diuniakeun heula sejarah. Satu acan lebet jarah ka ditu. Mari ka dieu mah aya sabaraha rupi nya. Anu kahiji aya nu hoyong terang lokasi Bumi Alit. Mangga diuningakeun we mangga kurilingan tah ieu lokasi Bumi Alit nya. Anu kadua anu palaet geuningan sejarah nembe. Tah sejarah namun kan. Anu katilu mah anu biasa tos nu teh jarah. Jarah mah ku pribados dilebetkeun ka lebet, tawasul dilebet gitu. Begitulah nya. Pangitan hatur nuhun informasina Abah kanggo sejarah Bumi Alit Mohon. Mana sareng Abah Haji Ono. Abah Haji Ono kantos nguningakeun nya pangitan kan ayeuna supados janten informasikan da can jarah ka dieu. Biasa kan misalkan ningali referensi di media sosial sejarahna ieu jatan ka dieu kan tos aya uningan sejarahna kumaha pangitan. Henteu di ieu Terus bade ngurlingan heula mangga. Ke di tukang aya gudang deui nya. Eta gudang nu teh benda-benda pusaka. Tapi eta mah sanes benda pusaka anu khusus model ieu. Nya. Itu mah benda pusaka anu ti masyarakat anu teu kaurus. Dipasihkeun ka dieu. Aya di dieu mah pan sabulan sataun sakali sok diurus dikumbah segala rupa. Itu nu dipengker eta mah. Oh, dipengker. Seueur eta mah aya ratusna. Mangga pangitan Abah ka mana heula ieu? Enggak. Punten lah abdi teh rada ieu. Janten rekan-rekan kalasan sekarang ayeuna nuju di Bumi Alit sareng Abah Haji pangitan badi diuningakeun benda-benda peninggalan sejarahna di dieu lah istilahna mah kitu. Ustad, Ustad. Ieu lokasina Tah ieu benda-benda pusaka anu ti masyarakat dipasihkeun ka Bumi Alit ka dieu. Oh, lokasina ieu pangitan. Tah ieu tah. Amarna Dilebet seueur benda-benda pusaka di dieu. Kamari ge nembean pisan ti Sinanglaya. 7 macam benda pusaka. Teh nya siseueurna mah keris. Disimpen ka dieu pangitan nya. Disimpen di dieu dilebet. Ieu teh dina waktos nyangku mah dikaluarkeun dianggo pengiring anu ieu. Oh, pengiring nu ieu. Ieu dipayun. Ieu anu seueurna. Seueur nu palai ngais dieu. Bade 100 urang, bade seueur. Seueur teh dilebetnya. Dilebet. Tah ieu lokasina mah. Tah eta Itu foto aya foto. Eta teh tempat naon teh penyimpanan ieu Abah. Tempat pangumbahan nya. Tah ieu garogohna kieu model kieu. Sapungkur. Tempat pangumbahan benda-benda pusaka.
Berarti seueur nu nyimpen di dieu nya banyak bener-bener pusaka teh dipasihkan ka Seueur dieu gitu. masihkeun. Heeh. Ari nu mah teh ditampi ku pamah aja. Anu nitip mah Nu ya nitip mah. nitipnya teu tampi. Jadi nu Margi istilahna engkena ngahibahkeun urang gitu. mohon masihkeun Heeh, we ka dieu masihkeun mah. Moal kanggo simpenan di aya dieu. naon teh ceuk paribasana anak incuna nyebutkeun bapak baheula nyimpen di dieu bade can teu aya. Margi boh da seueur ieuna. Seueur macamna. Nuhun, nuhun. Berarti itu teh kanggo pengiring ya itu mah. Ya, itu pengiringna mohon. Pengiring. Ai sok seueur teh pan saban taun sok seueur nu masihkeun ka dieu. Nuhun, nuhun. Kamari nu enggal keneh kan 7 Oh, rupi ari. nuhun. Da ieu benda pusaka kakantunan Oh, dilebet ieu benda hayang pusaka. boros mah dilebet di ditu. Anu bade jaroh kalebet ka ditu. Kami ieu Abah naon ieu? Tah, ieu batu panjang teh. Oh, kasebat batu panjang teh gitu. Patilasan netepan hayang borosora teh ieu. Biasa nu jarah masuk sujud nya. Mantengkeun manah ka Allah. Oh, di dieu panginten kitu. Ngadua. Batu Da panjang teh ieu itu fotona benda pusaka khusus pedang. oh, ieu teh. Dan ieu nu dilebet teh ieu. Oh, nu ieu panginten banyak nu dilebet teh. Ya, benda pedang. Cendramata teh hayang sinali. Pedang. Oh, pedang teh. Tah ieu nu nyepeng ieu adalah keturunan hayang borosora. Oh, ieu teh. Keturunan nu kasabaraha? Anu ka-16. Oh, ieu teh. Seueur keturunan. Nuhun, nuhun. Ngan anu ngurus di ieu tempat nya teh ku yayasan. Yayasan hayang borosora. Yayasan borosora nya anu ayeuna nya ka-16 lah seueur. Gitu. Seueur pan aya keturunan hayang borosora teh sareng 1 2. Nuhun. Seueur. Mung anu tercatat gitu. Iya. Ieu salah satu hijina panginten banyak. Pami itu batu naon Abah? Tah, Nu ieu teh. ieu teh batu. Ieu teh kan kerajaan di tengah danau. Nah, da hayang borosora dina aya tamu tah ieu pang tilas calikna hayang borosora. Kanggo calikna. Nuhun. Sareng itu Itu sami. anu itu mah nu tilu mah tilas tamu-tamuna biasa mun aya mah setel kursi. Setel kursi. Nuhun aya baheula mah. Kan kanggo hayang borosora mah ieu panginten. Iya, nuhun gitu. Itu kanggo tamu-tamuna. Ieu teh kapenakna mah ku ahli sejarah. Ieu teh. Muhun. Da ku pribados baheula hayu Qur'an misalnya hayu we ditincakan. Oh. Teu terang mun ieu teh. Oh ieu teh bekas duduknya hayang borosora. Kan gitu. Kerajaan waktu kata di Nusa. Nya disimpen di dia. Simpenan di dieu nya. Ya, tah. Ieu bangunan ieu teh sapertos Ka'bah ieu teh sumbangan ti pamarentah ieu. Oh, bangunan ieu. Mohon. Naon margina? Wah, ayeuna teh atuh pami teu kuat bangunan ieu. Seueur anu nyorot kana benda pusaka ieu. Mohon pasti coba. Malih kantos anu teu aya nu ngabongkar oge. Pami ieu kan kayak ngarenok berarti nya banyak enggalnya ieu teh. Ieu mah ngadamel. Ngadamel tadina mah bumi alit teh rumah kecil we. Cuma ini dirobih jadi kieu. Ya di pasian ieu. Iraha ieu Bah. Di ieu di bangunan ieu. Bangunan jantan kieu teh kitu iraha. Tahun 2013. Ieu teh. 2013. Berarti kapungkur mah berbentuk bumi alit. Bumi we, mohon. Kasebat bumi teh alit panginten. Mohon. Ngan terus kajantenan. Terus kajantenan jantan di kieu. Kajantenan mah nu kudu jarah we. Oh. Jarah mang minggu-minggu di dieu. Sugan teh aya maksud jahat. Ternyata maksud jahat naik ka luhur. Dibobol ti luhur.
Tapi kersaning Allah teu bisa ka mana sakitu bungkul lah. Dilebat we penginten ieu. Kurang kuring di dieu. Naon. Eta mah kersaning Allah. Da lamun kitu mah di Panjalu loba mobil, kemana we mah Nyohon ya. Oh, Tah ieu ieu batu nu patilasan kanggo tamu-tamu, tamunya, patilasan calik tamu. cari tamu. Duka meureunnan sanes duka deui da pasti aya korsina pasti aya mejana, tapi teu Mohon. acan Mejana mah teh acan ieu kitu. teu acan kapendak. Da ieu ge kapendak ku ahli sejarah. Mohon. Sumping kadus. Oh ieu teh menurut penelitian mah bekas anu. Oh iya.